Kira aku kumaneh naon. Boa maneh pangnak ieu teh meureunan ieu teh jalan pikeun jalan maot maneh. Poe ieu jiga da putus riwayat teh nya samodo teuing lah. Teu dipikiran nu kitu mah. Nu penting raja kaula sugema we. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Di Cai Unajaya di darat Jaya Una nu calik di Sirah Cai. Sang Ratu Mut Putih bimi menga banyu mingkem ah mingkem ah mingkem ah mingkem bet balalageur dedemit di dieu. Ulah jahil ulah ganggu ka kaula kaula ieu turunan ti Gunung Suna. Iya beh dituun Gunung Burangrang. Iya eta anu gubragna teh ka Gunung Buraong. Kemana karep we jajampean eta. Karaosnya rada lieur cekap cekap. Wah, wow, buka jeung cekap nanti. Ayah. Wah. Wah. Iya. Iya. Karunya. Nyoan tuh hasil yo. Hadepi sari awakna duh. Jeung eta ngampul awakna kawas ninggang karet euing. Kasepuhan, kasepuhan, tingali tak jago Astina rubuh hiji. Dihaturkeun ka sesepuh ti nagara Astina ieu salah sawios Kurawa Namru di lapangan ieu. Ya dihaturanan leungit. Da eta atuh da muni keukeuh hayang pangheulana, hayang pangheulana. Teu nalipak maneh ti tah Aswatama. Naon kapan Aswatama dipanurikeun? Hese hese. Kumaha? Aduh. Aduh. Kumaha kasep? Jeung maneh sakalian gelutna. Hor. Ongkoh maneh nu nuliskeun geura langsung aing pada ditulis tongong. Nepi ka nyurung-nyurung akibatna rek maehan ka aing awas ya ku aing penting engke di ala ku aing ningalikeun. Eh. Sinura kandung tuhut. Nya. Tak upami ti asa mah Aswatama pamanurikeun. Saha Aswatama? Ya, mun bisa mantong tulus Aswatama mah. Iya, coret-coret deui mun bisa mah. Sok aya bagian kedua saha bade langsung atuh ku salira. Ada teu bisa gelut aing mah. Nah. Ih, sok celukan deui. Tak kitu urang Kurawa memerlukan negara di sungutnya cek hoakna metarik mangga dihaturkan ka undian anu kadua ayeuna nya eta Citraksi. Sok atuh angin Citraksi ayo kamayu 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 Senopati ulan aing didih jadina papanggungan. Papanggungan anu tos permanen eta mah da di alun-alun. Syahab yeun weleh urang lain ngaranana Citra Soma Gusti Citra Soma. Muhun heeh. Sok lah. Pokona anak aing jaminanana eleh pati aing mah. Mangga dihaturkeun. Hari aing
di surung-surung tidak kadieu naon ya. Aing teh hudang hees demi Allah aing mah. Hah? Sok lawan, lawan. Lawan lawan teh. Hai hai hai. Iya, patih negara bejananya. Iya. Aduh, sorry ay, geus hees bete. Ari anjeun dek ngawakilan putra raja Astina. Mohon ngawakilan jeung kuring teh dongkap ka dieu teh. Bade ngalamar kinten-kintenna. Ditampi pun anak anu ngaran Mandra Komara kasep demi Allah aing mah sok. Tingali keneh buktikeun beda jeung uing pamana uing ngabedegong. Tak itu kinten-kintena lain ngalamar imah bisa putri dikawinkeun tapi eleh gelut kaula. Tanyeun ayeuna jadi patandang anu kadua. Gelut jeung kaula. Saha Nunita? Nunita gelut teh saha? Heuh pandorna ngadaftarkeun. Goblok teh. Mun urang mah anakna tadi sosorongos sajajalan kaamanan-kaamanan di jalan. Ngajujurung batur ah kuring mah teh hayang gelut demi Allah euy ngeuleuleus euy. Iya. Yeah. Jadi moal tulus gelutna. Ah, ditaku saha gelut. Teniat gelut. Ieu mah ditarima ngalamar moal. Heuh kudu gelut heula. Ah, atuh cilaka gitu moal. Iya. Sorry guys. Poe ieu mah uing leuleus demi Allah aing mah teuing isuk mah. Heeh. Bu, itu. Lain eta teh geprak-geprak acan. Teu sa geprak-geprak acan eta ujung galeos ye. Ku palototna oge. Nah, nepi ka kitu. Pogo-pogo deui. Da, kumaha eta mun teu kasih sa geprak-geprak acan? Jeung sia goblok gelutna. Naon eta? Aing ditulis tongong teh gelut. Tanya heula aing na daek teu. Eh, aing sugan teh wani ah. Yo didaftarkeun teu pukul-pukul teuing. Jeung sia. Geuleu aing. Unian anu katilu dihaturkeun eda. Nu sararumping nu mae teh menta dicoret. Mangga langsung ka Aswatama. Aduh. Aswatama, ya sok kana urang tiup heula, urang tiup heula. Praketkeun. Ti malang kagok era atuh dikamanakeun. Mundur. Sesek musan Aswatamanya Aswatama tiasa baka kagonol sang putri sang sudewi yakin tiasa ngelehkin hela jago saya mara anu kakasih patih
purbadenta anu dina waktu ayeuna parantos katingali kasaktian anak ya sampun kadieu kedatangan. Mangga diaturanan linggih jago ah. Lain aya rencana ti tadina mah ti isun saya mah tanya. Aduh. Lain ulah lajona ge eueuh. Oh, da kudu diumumkeun atuh pisah bulanan deui. Dibewarakeun. Da ieu mah dadakan. Akan bae acara dadakan ya. Mangga. Wilujeng, wilujeng. Aswatama, iya. Tiasa ngelehkeun jago saemara mangga putri sanak ti nagara. Ulah wae ka gede hulu sampean. Gede hulu naonan? Ayeuna keneh bakal putus royat mangga. Latina mangga. Mana-mana. Diaturkeun ka saderek Dorna Ramana ieu Aswatama canak aduh asa ku kabina-bina teuing nanasiban kumaha ta tuang putra anu dianeukeun teh da nyeri beuteung ngece budak teh sapoe bieu 7 kali ka pasilinganna nuju mencret pun anak teh ngan kana perjuangan anak Aswatama Aswatama
Loh. Moal. Cek ama oge tong disanggupan atuh sakira-kira gering mah. Ngomong we teh tadi. Aduh. Lapur mah. Ulah dilayanan ieu. Ha balik. Balik. Si horeng geningan. Ada wanita ge urang ditu mah loba batur rampogan. Ai sorangan-sorangan mah da moal wanita moal. Nya ge dina wani maksakeun maneh teh teh. Iya. Tih, kaulan. Ah syukur ay. Bunga aing bunga. Anu penting mah raja urang ge sing bunga. Cia. Cia. Panisia. Buran, Gusti. Ah nuhun sok ay. Sebarkeun ka kampung-kampung ka padesaan plakat-plakat yang diayakeun sayembara. Sahanu wani ngelehkeun jago sayembara dina harti bakal hadiah meunang hadiah putri. Malahan bakal langsung diangkat raja kuy. Gimana? Tapi jelemana beunghar. Nu sangsara mentong era aingna. Ya, sae. Di golongan raja we golongan raja. Mangga Gusti dah. Oh kitu geuning kapala ina lendra. Tangtuna oge meureunan aing teh kudu nyiapkeun aya teh da ieu kaayaan tempat kieu. Daruratnya meureunan dek diwangun heula we. Kai-kai bakal dicecep-cecepkeun unga juru bakal make hahalang. Bisi beuki engkena mah di kalangan ieu teh bisi engkena bisi nyarere nu lalajo. Nya. Pokona mah geuningan tong boro mah kajeng eta sanajan di kalang oge nu lalajo mah anggere nyeret. Nya komo aing ngabendoma. Nya. Ngaleutikan kalang teh. Doma teh munurna teh nganukur dua lengkah we ning. Iya, heuh atuh aya ku kitu teh mah urang teh da puguh tugas raja anu kudu dilaksanakeun. Heuh. Kitu deh, hayu. Paheta Kacarios Arjuna Panengah Pandawa Dedeheus Kadorna Senah Nuju Angkat Kaluar Nagara Kukituna Arjuna Ngabujengan Resi Durna Ayat di Satengahing Marga Pilih serta
nyeping netra danan jaya sang yang rawit katawangan awurlan mega putara laan mega putara. Arjuna panengah panawa kaayaan nuju baluweng nampi pansentina lendra Prabu Yudhistira Raja Amarta. Oge sadayana anu aya di Amarta pada bungbeng kakulon kawetan kakidu kakalero ge tataros wireh di nagara Amarta kalengitan layang jamu sekali musada lambang kagungan negara lengitan lebih hilang tanpa kerana duka kumaha duka kusaha sarang di mana ayana ayana nujung ngahuleng ngaraga menang di satengahing marga sapraptane pun ira sidruna anu ngahaja bari di tepangan teh mulih di nagara purbakan sana saha tetengah jantung. Geningan Kangjeng Rama ama aduh Arjuna para Kurawa ya, terus maju balik. Gotongan Mas Pisis kemarin cingin tanya mantan nusya warna jualan ke dahar kecerkeun beak gitu di jalan anu ngabega bebeja mah kana tanggung jawab ku mamang lah iya bebeja kadudungan mah ya rampok gitu iya haturkeun semah pangabaktos sama nah de ka mana anu mawi putra teh dongkap ka jajar Sokalima kumaha nanging nya kitu nuju suwung geuning di Sokalima teh saurna ama nuju angkat ka nagara purbakan sana bener karek balik kita aduh lamun kita tadi ibu dak ayaknya mau teu eleh ku jelema ieu nya ge lumuh jago ieu mah hiji ngahaja ka jajar Sokalima leres ngabantun oleh-oleh mah ditu we dikantunkeun ha nuhun kumaha geus usum buncis ditu pang bejakeun ka Haji Rono nya menta kitu 3 kilo mah ngeunah teh dipake coe sama timbalan dihijikeun dipasangna teh jeung cangkang akua raos ama henteu nya numawi putra Arjuna teh nampi pansen jelaran kayaan baluweng sadayana margi di nagara Amarta teh kaicalan pusaka lambang kagungan nagara hah? Dedengean teh lambang nagara? Leres layang jamu sekali musada teh ha? Timbalan kemana? Numawi teu aya tuning numawi dongkap teh kaula teh seja nyuhunkeun pitulunge manawi aya bombolongan da di nagara Amarta teh sajumlah sesepuh teh teu metu sadayana ah da bararohong acung bararohong urang Amarta mah panita teu mempan jelema sakti teu mati anu pinuh ilmu ge teu metu paranormal lalaas
dukun lumpuh teu aya ilmu anu tiasa ngawartoskeun kedah ka mana milarian eta pusaka. Atuh bung bang meureun di ditu teh nanya. Leres. Manawi amatiasa nulungan bonggolongan margi salira mah hiji pandita, dua da puguh gelar na gedangiang. Ada eueuh deui di dunya anu boga gelar dangiang nitang ti ama. Moal aya dua, moal aya tilu dangiang dorna disebutna ge. Ai dangiang naon cing? Sok malah sok dipake ka kawen dangiang dorna ruwat Balajaya. Ha? Ngan aya nu sok diheureukeun dalang teh bakal kawalat tah. Nah, dangiang dorna nginang ruwat Balabala. Nya. Kawalat teh naon? Kawalat. Kawalat teh dinge di mana urang lapar beas teh sok dikawalat, diliwet eta mah. Heeh. Kinten-kintenna eta pusaka teh. Oges mulih ti nagara Purbakansana teh ngalamar nya budakna mah geulis arjuna. Subadra Srikani teh teu eleh tah. Sakareretan ngaliwat eta budak aduh alus laur hadetang tunggelis bawa ngajadi enah mawati kudrat. Ka Arjuna mah eueuh di mana-mana awewe anu teu anu nampi ka Arjuna. Marukana Arjuna teh pamajikanna teh loba anger eh daek deureuan ku Arjuna mah. Iya. Manawi aya bonggolongan kedah ka mana milarian pusaka nagara ahna meni da teu dikurniangan kana jauh atuh eta mah sapanjang ieu mah sapanjang sapanjang nagara Amarta ngukut jurig jarian sapanjang di nagara Amarta aya jelema anu jadi tumila musuh jero simut manganeuh disebutna tah moal oleh kitu moal oleh kaleungitan pan lain sakali dua kali tiba heula make jeung leungit pancarobah leungit sangarupana nya da bangsat dari kukut wae atuh moal panggih apruk-aprukan sarana nepi ka tungtung langit nepi kana lak-lakan naga moal. Aduh. Naha ieu teh leungit ragrag atawa napi aya nu maling? Kinten-kinten. Saha anu malingna? Bangsat nu malingna mah. Amate kungsi baheula teh meuli gamelan. Wayangna kumplit. Mimitina puak paok gugunungan. Marukana. Gonewa disebut-sebutkeun. Emong ngamodal mah. Imbalan saha cing sok oncom meos kitu saha cing saha geuning sok deukeut jeung Arjuna tak kulawarga tumaritis teh bangsa tungku teh murukana si sepot onaman tarapati puak paok tanu hiji nu panengah si dawala nu sok puak paok mah tah eta jelema ngalemet mah kula warga si Semar tapi ulah cek ama ya bisi pajarkeun ngaliarkeun daun jeli ngaliarkeun taleus atuh ta eta wayahna kasep entong diantep jelema kitu matuman
lamun eta jelema geus eueuh tah kapanggih pusaka salah celita kurang ajar nah dipake naon teteh ah hayang maju meureun sabab naon panawa pangna maju teh ku ayana Yudhistira nya ka Kalimusada si Dawala teteh baheula boga cita-cita hayang payu dagang pasti ku si eta upami kitu carana ku kaula diwara malah ditugel janggana lamun teu masrahkeun eta pusaka garapek olok siksa sabab si Dawala mah lamun can disiksa kulawarga Semar mah tara mabejakeun tara ngaku yang barina ge da moal dosa dijamin tah lamun maehan si Semar si anak-anak moal doraka moal sabab naon da lain jelema dibatas ku pangeran oge maehan mah ulah kasireum-sireum oge ulah dipaehan sireum da si Semar mah sireum. Aduh. Sadaya-daya ama entong diantep, entong diantep. Paehan. Ayeuna keneh kaula bade mios ka Tumaritis di podaran anak-anak si Semar jeung si Semar. Pek. Lamun kula warga Tumaritis pararae. Aduh eta aing. Lahir teu lahir dulur ge lain. Nya ngan dosa we urang ah make dosa anu teh keur antep. Eta di paehan ku Arjuna kan bae da kududunganna. Naon rugina keur urang? Hayo tuluykeun lumampah. Kayu agung babar wetes samirempel gotonge rempel gotonge samia pangpange sekar mekar inggal ike inggal ike andele si pandan aru si pandan aru panglus lampah ke punia Arjuna anu parantos lebet pangaruh parantos ngaraksuk kana kalbu jelaran anu di pika guru pisan yeye dorna maklum anu parantos taklid ka guruna sagala rupa dipercaya ngagidig lumampah ka Tumaritis nafsu ngagudug-gudug amarah teu kawadakan kacarios kampung Tumaritis teh sakeuna gorowong. Ya. Cing, Kakang ilang kada kitu usuh. Urang ngepak barang di itu. Panen deuleu wae cuh. Oh, ngan geus diborong keneh ka Pak Haji Rono deuleu cuh. Atuh si gareng tomat si cepot wortel ih aing ngaran-ngaran di kampung mah ucul lamun teu kitu rek ti mana hirup era ku disebut hirup aing ngaran hirup teh aktivitas kudu aktif darumasa hirup teh loba pangabutuh aing ngaran-ngaran hirup mah kumaha we carana pikeun majangkeun hirup sagawe-gawe uja
sanajan BBM naik kapan teu kapangaruhan teuing kumaha na beubeuleun ai urang daek berkarya mah cu. Cek hariringnya cu abong kena hariring lain anu kuring haleang lain urang sabab hariring teh gening numaha wening haleang numaha wenang cek hariring ulah waka suka seri muncan pangih jati diri. Tah ku hal sakitu wa anu dina waktu ayeuna sasat hariring anu tadi teh ngagambarkeun hirup teh teu boga naon-naon diri sasampiran awak sasampayan umur ngan ukur gagaduh haja ucu urang mah hirup ngan ukur derma derma ngalakonan ngan dina ngalakonan hirup ieu urang cing rido hirup teh diatur sabab leupas tina aturannya aya mamalana kana dirinya cu dabongan beja mah leuwih ti heula sabab moal pati-pati pangeran ngayakeun jin jeung manusia kajaba pikeun ibadah. Nya eta ari ibadah teh eta teh panggupae pangeran supaya balik deui ka anjeunna.
ulah nepi ka hirup marakayangan nilik-nilik geusan ngancik nyawang-nyawang geusan nyayang di mana kuringnya cicing di mana kulanya nyayang sabab di alam panyiksa mah tiris eueuh pikeun pisimutenana hareudang eueuh pikeun pikipaseunana keueung eueuh pibaturan hirup numawi kudu getol oge ucu ibadah teh ujang. Jadi ibadah teh migawe pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario na lempeng jeung maha konstitusi. Ha? Abeh naon, abeh salamet dunya jeung akhirat kurang kumaha teh tapanggupai. Komo ceuk haleuang leuwih jero mah geuning ucu gagak ngelak nasuhunan ngahiap ngahayu-hayu. Hayu mulang pulangkeun ka nagarana nagara anu baheula nagara tunjung sampurna nyaeta alam nu teu kaselang-selang teh nya ujang alam padang poe panjang alam nu teu kaselang-selang ha sabab aya nu leuwih halus deuleuh tibatan kahirupan dunya nyaeta akhirat. Ari ilahi sanajan de kana goreng hempe ai moal ngagugu mah da aya pitempateunana de kana hade geraprak da geus di bejaan teh da ari pangeran mah nu kagungan bumi langit sawarga neraka jeung pangeusina urang getol ibadah ai Allah mah moal untung urang teu ibadah Allah moal rugi da anu bakal kena ku rugi jeung ku untung teh urang-urang keneh nya numawi poloskeun mun teh mah urang dek ngalacai mawa wadah teh anu kosong bari bersih kosongkeun hate bersihkeun hate ai kabersihan teh nya eta anu bisa ngaronjatkeun harkat darajat urang anu dicontohan ku Rasul Rasul pangeran anu dina sasih ieu nya eta sok diayakeun pangeling-elingna nya cu nya eta diisrokeun di mi'rajkeunana junjunan urang nabi besar kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulu luar biasa eta kajadian teh spektakuler laduni cu nya eta ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ku ayana barokah Allah ti Masjidil Aqsa langsung mansat ka langit ka hiji kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh tidinya nobros ka Sidratul Muntaha ka rop-rop aras ka itu dugi ka audensi hasilna salapan balikan ti aras ka itu nepi ka kalengit katujuh teh menang oleh-oleh nyaeta sholat anu lima waktu nyajang taya hidangan Rasul anu ngalangkungan hese cape susah payah pahit getir lara balang sakte ku urang-urang mangpaatku demi kasalametan dunya jeung akhiratna ngan ulah dipalsu ku diri sorangan cing sajatina cing sajatina ulah dipalsu yang ulah loba kepangaruhan ngabohongan diri sorangan mah komo ucu numawi kana kasucian oge kosong molongpong teh kitu dina perjalanan nepi ka teu aya gangguan naon-naon saperti urang numpak mobil ti dieu ka Jakarta peke pecakan di jalan halangan ku kai atawa loba macet tuh numawi Rasulullah mah teu seueur hijab teu loba pipining numawi poloskeun jang
numawi ditempatkeun anak di masjid ke kitu, ai masjid teh pan eueuh kompor. Kosong ngolongpong bari jeung bersih hateuna. Hah? Nganu aya teh sajadah tempat sujud. Salamina sujud ka anjeunna. Nya cu. Takwa sakitu atuh mudah-mudahan we. Ku ayana sasih Rajab ieu. Urang sadayana anu tangtosna ngadangukeun jeung apal kana riwayat Rasul di Isra'keun di Mi'rajkeun, mudah-mudahan eta riwayat teh mangrupakeun komitmen moral pikeun urang sararea nyaujak. Hooh. Hah? Nya eta buktikeun dina gawe anu nyata. Hah? Boh tekadna, boh ucapna, boh lampahna teh urang teh jing luyu. Jeung perintah Allah ge sunah Rasul nya ujang. Oh, mat ulah wani-wani ngaleuwihan jeung ngurangan kana eta perkara nu geus ditangtukeun. Hah? Mun panjang teh mah ulah wani neuteuk. Mun ponok tong wani nyambung, kudu nya ceuk nyana, kudu lain ceuk lainna, ngadek sacekna nilas saplasna. Hah? Heeh, kaitukna supaya ulah melengkung bekas nyalahan. Temongkeun anu aslina ulah dipinding-pinding nya ujak. Tak kitu cu. Ku ciri ieu parantos ebreh ieu nu kagungan maksad teh nya eta sareng urang kalihna nya eta nuju diajar dina kaislamanana. Oh, diajar ujang. Sapanjang hirup mah nya cu. Sabab naon pangarisebut kudu diajar teh? Sabab di luhur langit aya langit. Di atas langit aya langit. Nu matak targetna belajar. Eueuh tungtungna. Ceuk urang kaler teh mah nya eta lifelong education. Long life education. Jadi sapanjang hirup mah belajar, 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 belajar. Sanajan geus kolot mode dewek. Ih, tatanya we. Kanu kitu, kanu kieu oge ua mah teu weleh nanyakeun. Nya eta hirup teh bisi melengkung bekas nyalahan teh. Hirup mah kudu malapah gedang. Sanajan eta budak sahanapeun urang umurna, tapi kaluaran pasantren hartina teh geus pepek elmuna, hartina eta budak teh geus koloteun. Tong gengsi nanyakeun ka budak ai teu nyaho mah. Ulah ngabogaan boga rasa terlambat diajar dina agama, ceuk urang kaler keneh, better late than never. Jadi lebih baik terlambat daripada tidak pernah. Hah? Ulah ubudunya teuing. Ulah kakonengan teuing. Tapi hirup mah kudu siger tengah, hartina teh saimbang, balan-balan. Dunya akhirat lahir batin teh nya cuk. Heeh. Ngan di mana beda paham ulah rek parasea. Sabab naon? Sabab hikmahna beda teh supaya nyambung. Dalamun sarua mah wah silakan moal nyambung. Heeh. Dibeda-beda teh nyaeta supaya nyararambung. Tuluy ku urang ditunggalkeun. Ditunggalkeun teh dihijikeun. Contohna kapan anu nyieun pelek teh beda meureun jeung anu nyieun ban. Beda deui meureun anu nyieun parage ngompa ban. Beda deui jeung nu nyieun oli, nu nyieun minyak, nu nyieun jari-jari, anu nyieun baud. Tuh, tadi tunggalkeun teh dihijikeun jadi we mobil. Hah? Eta teh pagawean sararea, pagawean tina beda-beda. Heeh. Ribuan jelema anu milu anil urang cicing di imah teh cu. Ku cicingna wungkul oge kapan urang teh geura sok ieu pakean meunang batur korsi meunang batur.
lomari menang batur, kenteng menang batur, segala rupa kapaku-paku amuing numawi di dieu habluminanas teh ujar antara urang jeung urang jeung nu kumaha we ulah mentangkeun kangewa ka batur pentangkeun welas asih kagungan Allah nya kadeudeuh jeung kanyaah tingali tu manuk manuk di mana nogna geus megar eta anakna dihuapan ku manehna dititah ku saha eta manuk tapi kasang tukangna di dinya aya Rohman Rohim ucu aya robuna hartina teh pangurus tah nepi ka kitu ulas asih pangeran ujang nu matak beuki dieu kudu beuki ebreh beuki nyata ulah aya hijab ulah loba hijab cing ebreh kanyaah kaulas asih pangeran ka urang tina sagala rupana sabab ieu jajadian anu aya di alam dunya ieu teh eueuh nu teu mangpaat eueuh nu teu mangpaat nya ucu sok asal urangna daek mikir jadi duit nanaon oge gerepek itu di mana aya doma keur ngising entong ditempo kotor ngisingna kumpulkeun siti doma teh panahna mah komo pan dibutuhkeun pupuk organik teh nya cuk oh moal rugi eta Pak Haji Rono Pak Haji Rono dugi ka majeng usahana oh katai-tai hayam pan dibeuli tuh keur kamajuan urang sararea eueuh anu teu mangpaat cuk asal urangna mikir nya cuk mudah-mudahan ieu pangeusi nagara teh saur sepuh kapungkur mah nya eta anu ngeusianana teh cing budak angon ai budak angon teh hartina budak teh pan lain budak bebenyit ai budak teh jalma anu pinuh ku pengabdian abid ai ngaran-ngaran pinuh ku pengabdian mah pan moal jauh tina pitulung nya cuk hartina kaang angon teh nya eta bisa ngangon dirina bisa ngangon hawa nafsuna cing bisa milih mana nu bener mana anu salah urang ngahiji deui ngamumule ieu tanah urang daerah urang nya cuk cing sareundeuk saiga ciri demokrasi nu eleh kudu lapang dada nu meunang ulah nepak dada teh ya ha nya cuk urang balik deui kana welas asih naon sili asah sili asih sili asuh teh ya back to basic ya cing atuh ua menta lagu cu ha oh sadia oh syukur dulu itu ya ai daek nyaring puting mah itu rejeki nepi ka rantui kitu paingan eta dawuhan pangeran lamun cicing dina tugas kami salilana cicing dina ibadah kami dek nurunkeun rezeki ti langit jeung ti bumi ngabijilkeun ti bumi geuning itu rantuy di luhur ucu anu tadina jadi dihandap ai daek nyaring peuting waya ujang urang dieu mah melak cau ti mimiti melak nepi ka asak mang bulan-bulan dewek mah cukup sapeuting ka ala hartina dideetkeun ieu teh ujang rezeki teh ta ieu meureun anu disebut aji sari ning gampang teh gampang saniat-niat teh gampang sapolah-polah he gampang sakarep-karepe bae tulak sari sapudenda ing batara nya ujang mudah-mudahan we atuh ieu bapa hajatna sakula wargi teh cing gampang neangan rezekina ngamilik rezekina nu jauh cunuk nu anggang datang nu caket gara ka koreh gampang ibadahna nya ujang urang kalihna cing saleh amin ha jajakallahu khairun nasiro itu rezeki teh cu
tangtuna ku uwa meureun isuk-isuk rek dibawa tur dibagi-bagi ka barudak panayagan meureun kaasaan ku sararea ha numatak di mana rek didahar teh rek dihuapkeun teh bismillahan heula oh cekolot baheula mah geuning urah ulah dahar eukeur lapar ulah sare eukeur tunuh tuh malah beh dieunakeun mah ulah wakapeureum lamun pamadegan masih kene dina meureun hartina ulah ragu-ragu ulah dimangmangan deui ayat-ayat Allah teh cu saat sana rengsena beuh ulah wakapeureum tak itu cing inget we kana kewajiban sabab naon sabab isuk-isuk di mana urang narima amplop jeung narima eta hidangan teh moal era teuing ai beunta mah kajaba nu pareureum heuh tah kitu cu hartina meureun ulah dahar keur lapar teh tingali we nu lapar dan nu lapar mah janji kedewek bismillah gente si banyo gente atuh puguh we meureun gampang kakeunaan ku panyakit nya cu usahakeun samemeh dahar teh ngadongga heula rurat reret heula dengekeun heula tatangga bisi aya tatangga nu ngajerit alatan jeritanana teh eueuh kejo keur dahar ulah sare eukeur tunuh hartina teh tingali we nu tunuh dan nu tunuh mah janji dug usahakeun meureun saacana sare teh nulakan heula panto nulakan heula janela ha tuluy bakti heula ka nu maha asih bebeja heula ka nu boga peuting ka nu kagungan beurang ka nu kagungan peuting tarimakeun heula syukurkeun heula nikmat-nikmat anu karasa tah kitu cu nya cu amit-amit ka nu kagungan bisi da umur mah teu nyaho teh kadang-kadang bisi dicabut keur sare urang kitu nu matak bebeja pasrahkeun heula da urang mah teu boga naon-naon cu diri sasampiran awak sasampayan teh nyangakeun ka nu kagunganna syariatna urang dek sare teh nyaeta nulakan panto jeung dan janela tah memeh paeh oge pe geura tulakan heula eta panon ceuli sungut kumaha nulakan eta panon nulakan irung nyaeta ulah satenyo tenyo na lamun lain tenyeuna ulah sadenge denge na lamun lain dengeuna na ya cu ulah saomong-omong na ulah satengeul-tengeul na ulah sasiku-siku na nu mata kening memeh sholat diayakeun heula abdas ngumah leungeun sasamet siku ngumah beungeut salegana beungeut kitu oge mun rumah sa aya beungeutan nu mata jelema lamun tara ngumah beungeut teh hartina eta teh jelema eueuh atawa kandel kulit tah kitu ya meureun nya cu jang cing itu uwa lagu jang oh iya kamu rangkali wa tadi ngadoakeun ai doa uwa mah biasa sok dibarengan ku haleuang nitip asih teh sok dibarengan ku hariring sok geus ujang laguna anu aya patula patali sareng merdeka na nagara urang apan seuweusiwi Siliwangi baheula teh sok di urang mah ha tagning lagu sejarah ujang alah Semar ulah kaget Badranaya ujang tingali itu sahail ya wuluh dunungan bapak ngegidik itu dunungan pada kemana nya
ewek nanya ke Semar. Semar jeung Nabi Adam heula mana kitu. Cek Akah heula mana? Ah, nya tetep aja Nabi Adam. Dan manehna mah gamar. Telat kuring atuh teu kabejaan. Wah, rame bisa. Wah. Jadi yakin ya ini mah Allah teh eueuh. Ah tong sok itu teteh nyilakakeun bapa masih dawala ngambek sida wala ngambek bapa geuna antep heula keukeuh aing mah eueuh Allah teh ah tong sok itu heuh pangabeg sida wala tong dibejaan ku bapanya geuna antep cenah mikir maka jeung eueuh non teh moal pati-pati aya dadamelana namun eueuh nu ngadamelna berarti aya aya. Lamun aya naon disebutna? Naon? Aya mah karaba karasa katempo. Naon? Makhluk teh mah. Euyeuh, pantan di meja aja, Pak. Nu sucing sia. Lain mun asa pangnyahona. Ieu jelema ateul tanduk teh nu kieu ieu. Kaituna teh sesebred we hayang pasea. Nya. Manehna geus nyaho ge rek dipake tarucing ka batur teh dipake nguji sombong ka eta teh. Aduh ampun dunungan Pak ulah kaget badan aya. Ayana semah paturan raut ya naon Pak teuing ya aya naon ye teh nu aduh geuning teh duh naon Pak teuing ya. Aduh geuning dunungan ieu teh semakat. Kaget ku nirakan ningali. Kaget ku nirahan ningali. Ningali Kang Sampun Prapta. Ya Sampun Prapta. Aduh aya anak nun. Amuy. Noda mengahaturkan semakaturan rauh pangrasa juragan pangaulaan kali nati eta geningan ieu kersa rurumpaheun sareng saha deui ieu teh dunungan teh kalayan aya pikeresaeun kaulaan. Rawuh agan semah haturan rawuh anom Badranaya kulan lu pamunteuna tingali da wala baketut kitu haseum saur bapa tadi tos kabaca ku abdi manahna ieu nuju baluweung bapa ngeunah-ngeunah sia hirup di dieu dikiriman ongkoh ti puseur dayeuh teu sangka miyuni ucing kalakuan teh alah ka bapa ka abdi teh saha gan kabeh ti bapa nepi ka anak teh. Da tiba heula oge bapa titah nyingkah urang teh acu.
Nepi ka urang teu ngeunah disebut Meuyuni Gambang. Meuyuni ucing, pantuk nu gagambang teh ucing ieu teh. Kalakuan teu beda ti eueuh-eueuh teu sangka paingan. Nepi ka eueuh nanya-nanyakeun acan ka puseur dayeuh ku ayana kaayaan. Dipusir daya kekayaan baluang sararea. Nah ayah kajan tena naon entong api-api siap kurang kajan dikamanakin aina layang jamu sekali musada nu dibawa kumararane. Kaayaan layang jamu sekali musada lambang keagungan negara. Malah anu sok dirayakeun unggal sataun sakali. Kari-kari aina dipaok eta teh lambang keagungan negara. Naha teu satuju ku ayana lambang keagungan negara? Mun geuleuh-geuleuh kunaon mun ngewa-ngewa kunaon? Si horeng aya di amarta teh sia tiba heula ngan ukur jadi tumila. Boa-boa bapak ngeteh heureuy dudungan teh kitu ah tanyakeun atuh kayanya pak layang jamu sekali musada ku kupingan teh teu aya pontong nanyakeun uluh uluh aya enak daek teu daek ieu layang jamu sekali musada buat dijual siaka negara nulian atawa maneh jadi pengkhianat teu satuju di negara diayakeun lambang kagungan negara uluh jisim abdi teh bujeg hingga kanyari nguping oge nemeseun eta ica diusah aya enak ujang luh nah kita syaurna ceuk kumaha sih nuneangan kaki du lapur kawetan teu aya ka kaler weleh ka kulon lowong da paingan diteangan moal pangih da sia bangsatna kabeh aduh aya anak saur saha ieu teh geurat amuy panuhun bae ulah kalebetan pangaruh anu sanes agan mangga urang sami-sami pilarian sareng jisim abdi nun terumaos jisim abdi kedah suraling kitu ampun agan saur saha ieu teh jisim abdi anu maling montong lobat sarita ayeuna keneh ku aing di podaran sanajan nepi ka kumaha tanya semar dia naon uluh ujang weh nolain huru itu gini weh gan abdi badai ngup iya weh badai naroskan iraha teu aya na eta pusaka aya ay sabulan dasa sasi teh dapun bapak mah teu kamana-mana teu kamana-mana dapugu bangsat sieun teu kaciri sieun kaciri bisaan sia paingan tiba heula cenah si Semar mah jelemana teh nyemput bundini nu caang da buktina geuning ayeuna kakara meunang beja yen si Semar anu maligna jeung saanak-anak paingan tararenang paingan danggang buncis da payu kumana karep we teh nyeuh iya jiji kana perusahaan jeung kitu. Nah, ada ainu geuleuh mah kitu biasana ge sok diremet nanaon ge. Nya. Nya. Di kamanakeun sia cepot? Teu rumaos kulan. Panginten abdi da ge ngiring tanggung jawab upami lambang kagungan nagara teu aya masih mangga we urang pilarian sareng Jisim abdi.
sanaos dugi ka lak-lak naga paripaosna teh acan ka pendak mah urang pilarian. Pan maneh bangsatna. Lamun maneh milu neneangan dina harti sarua wejeng neneangan seuneu mamawa obor. Wah. Moal meunang moal. Nya. Tegrakeun kategan paeh, ngaku nuhun. Teu ngaku dipaehan paeh. Naon ba? Nyingkah jang. Jauhan nu keur nafsu mah cu. Jigjag. Ai bapa, keneh dewek mah bisa nyalametkeun sorangan. Amung hayang bapa heula ini. Kayak kumaha lamun bapa dipaehan abdi pireh ku kudu cicing. Abdi geus hayang milu paeh. Oh kitu. Iya, heug. Jisim abdi teh teu rumaos. Bener teu rumasa Semar. Leres. Pindah stiker sayang tu mampara. Semar Badranaya disabet ti corona nanging ngadak-ngadak Arjuna oge. Panon simeuteun ku ayana Semar leungit tanpa lebih hilang tanpa karana tina paningali. Rupa Semar. Urang aja. Arjuna kalah nafsu ngahudu-hudu. Panjar talelo mawar. Kang kagila-gila lagi-lagi kidul disusul kawetan diudak ka kaler oge di hebatna bapa teh euy kitu euy luar biasa leungit tina paningali leuleuh si buru-buru teh buru-buru memang dapu gugus jauh di udak mua benar anu baka bisa ngeberik lintang tiye pusaka sarotama anu baka bisa mutuskan jiwa raga dina salah sahiji maneh duaan kurang aja Arjuna nyepeng gunewa bari panah parantos dikait kentung tungna Astra Jingadawala sasat bari disasar dialan nyawa dipetik patina rasakeun satemon Oh,
buru-buru sia teh. Kalah nanti sorosot. Boro sia. Pasti teu bisa dipungkir. Kadar teu bisa disinglar papasten anu tumiba. Dawala barang ngareret ka tukang. Sareng pisan sareng ieu panah datangna. Atuh ieu ti korodawala kapangang. Getih nyak selak. Wayana dawala kasanak angin kaluhur ku tarikna senjata. Kacanak ku tanaga panah lir kabawa angin. Lu getih naon ieu nyak selak leu? Getih. Lah. Lolo itu si dawala di luhur. Lah. Aneh pinjan jaib ieu dawala. Ngadak-ngadak aya cahaya nu ngabelesat. Nyamer kana ieu layon dawala. Putra Semar Badranaya. Ya di sana lungsur ka hiji tempat. Dawala ini wis kena dihin pinasti kersah yang widi. Dawala anu parantos ngagoloh goro ti korona. Aya nu nyanak ti awang-awang cahaya anu ngawujud jadi manusia. Niraha ngandika dawala. Anjeun jalma anu teu tua jeung teu dosa. Memang kitu numutkeun skenario.